لا معاذ يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ulumih. Faslun, ari ieu eta hiji pasal. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Wa syaraitu wujubi sholati, sareng ari pirang-pirang syarat wajibna salat. Wa syaraitu wujubi sholati, sareng ari pirang-pirang syarat wajibna salat. Salah satu asya'a eta tilu pirang-pirang perkara. Eta salah satu asya'a tilu pirang-pirang perkara. Al-islamu tegesna kahiji Islam. Wal bulugu sareng balig. Wal aqlu sareng berakal. Wal aqlu sareng berakal. Wa huwa ari itu balig sareng akal. Wahwa ari itu balig atau berakal eta haddut taklifi, batasan taklif. Eta haddut taklifi, batasan taklif. Tasabadana kamari orang tos ngabahas tentang salat, dari mulai definisi salat, kapan diwajibkannya salat, lalu salat fardu yang 5 waktu, lalu juga waktu sholat yang 5 waktu. Kemarin dikatakan bahwasanya sholat yang difardukan itu ada 5. Yang pertama sholat zuhur, yang kedua sholat asar, yang ketiga sholat maghrib, yang keempat sholat isya, yang kelima sholat subuh. Nah, kesemuanya ini memiliki waktu-waktu yang tertentu, sehingga tidak bisa kita mendahulukannya atau tidak bisa kita mengakhirkannya di luar waktunya, kecuali ada uzur, ya, kecuali ada hal yang memperbolehkannya. Itu adalah sholat yang 5 waktu. Kemarin dari pewaktuannya itu, ini menggunakan fenomena alam, ya. Yang pertama adalah dari fenomena terbit dan tenggelamnya matahari. Itu menjadi tanda berakhirnya waktu subuh, tanda masuknya waktu zuhur, tanda berakhirnya waktu zuhur, dan tanda masuknya waktu asar, tanda berakhirnya waktu asar, dan tanda masuknya waktu maghrib itu matahari. Lalu terbitnya mega dan hilangnya mega, itu juga termasuk tanda untuk sholat maghrib dan masuknya waktu isya. Dan terbitnya fajar sodik itu untuk datangnya waktu subuh dan berakhirnya waktu isya. Nah, itu adalah fenomena alam yang menjadi penentu masuk atau berakhirnya sholat, ya, yaitu dari mulai matahari, lalu mega, lalu fajar. Nah, sekarang kita akan membahas tentang syarat wajib sholat dan sholat sunnah. Ya, kalau kemarin sholat fardu, sekarang sholat sunatnya. Dan sebelumnya kita bahas tentang syarat wajib. Syarat sholat itu terbagi 2. Anu pertama adalah syarat wajib, anu kedua adalah syarat sah. Namun syarat wajib nyaeta perkara lamun henteu terpenuhi maka salat henteu wajib, ya. Jadi perkara-perkara lamun eta henteu terpenuhi maka salat henteu wajib, namina syarat wajib. Lamun syarat sah berarti syarat-syarat lamun henteu terpenuhi maka salatna henteu sah, gitu.
Itulah aya syarat wajib, aya syarat sah. Di dieu cenah syarat wajib salat teh aya 3 anu kahiji Islam, sehingga teu wajib salat ka jalma kafir. Tapi kafir nage kafir asli. Da kafir teh ditingali tina asal kejadianana kabagi kana 2. Aya kafir asli, aya kafir murtadi. Ari kafir asli mati orok ti leuletik teh geus kafir gitu. Naon kafir teh? Atuh bahasa urang mah non muslim. Agama anu selain agama Islam. Eta kafir sebutna, non muslim bahasa lemesna mah. Nah, kabagi 2 aya kafir asli, aya kafir murtadi. Kafir asli mah anu ti baheula atas kafir, ari kafir murtadi mah adalah orang yang awalnya memeluk Islam lalu dia murtad, disebut dengan kafir murtadi. Nah, yang tidak wajib salat itu adalah orang yang kafirnya kafir asli. Sehingga ketika dia masuk ke dalam agama Islam, dia tidak wajib mengqadha salat selama dia kafir. Misalkan tileutik teh geus kafir ya, di usia 30 tahun dia masuk Islam, maka di usia sebelum 30 tahun salat yang tidak ia kerjakan tidak wajib untuk diqadha. Itu adalah kafir asli. Nah, meskipun tidak wajib, orang kafir juga ternyata dituntut untuk mengerjakan sholat. Hanya saja syaratnya tidak terpenuhi, yaitu harus Islam, maka sholatnya tidak wajib, ya, karena tidak memenuhi ketentuan. Akan tetapi perintah untuk sholat yang dituntut, sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Jadi orang-orang kafir juga dituntut untuk mengerjakan cabang-cabang syariat seperti sholat, puasa, gitu ya. Hanya saja satu yang menghalanginya, yaitu kekafirannya, maka dia tidak sholat, tapi tetap dia juga dituntut untuk sholat. Anu kedua adalah kafir murtad. Nah, kafir murtadi mah selama dia kafir, dia tetap wajib sholat. Sehingga ketika dia masuk lagi ke dalam agama Islam, maka sholat yang ia tinggalkan selama dia murtad itu wajib untuk diqadha. Misalkan ada seorang yang murtad di usia 30 tahun, lalu masuk lagi agama Islam di usia 40 tahun. Berapa tahun murtadna? 10 tahun. Nah, dina jangka 10 tahun ketika dia masuk lagi Islam, maka sholatnya wajib untuk diqadha. Wajib diqadha, sholat 10 tahun dah. Puasa sabaraha bulan? 10 bulan, wajib diqadha. Zakat, pernah wajib zakat, maka wajib diqadhaan. Nah, itu adalah apa tadi? Sholat bagi orang yang murtad, gitu ya. Nauzubillah lamun sampai orang murtad, gitu ya. Anu kedua, al-bulughu baligh. Nah, sehingga tidak wajib sholat bagi anak kecil yang belum baligh. Tanda baligh itu ada 3. Tanda baligh yang pertama adalah sempurnanya usia 15 tahun, baik laki-laki ataupun perempuan. Lamun aya lalaki awewe tos 15 tahun berarti tos baligh eta mah. Berarti teu kahati lamun aya ngomong aki-aki teu salat alasana can baligh cenah jang aki. Kunaon kitu salat abdi aki macan baligh jang, baligh teh 15 tahun maksimal, minimal 15 tahun ya minimal. Lalu nu kedua adalah ihtilam. Naon ihtilam teh? Keluar sperma. Nah, sebab sare ataupun selainnya. Ihtilam pernah keluar da cairan putih eta. Maka tos balik eta teh. Anu katilu adalah haid pikeun awewe. Mun usiana tos 8 tahun. Maka eta awewe baligh disebutna. Lamun tos baligh maka wajib salat. Lamun can baligh kumaha? Can wajib salat. Usia 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun eta can baligh. Ya, maka belum wajib salat bagi anak-anak tersebut. Nah, meskipun belum wajib,
Akan tetapi wajib bagi wali dari anak tersebut. Wali itu orang yang diberi tanggung jawab untuk mengurus segala hal terhadap anak tersebut. Nah, orang tuana atau siapapun itu, wajib bagi wali untuk memerintahkan sholat ke anaknya anu tos tamyiz. Usia tamyiz itu umumnya adalah 7 tahun. Ya lamun budak tos 7 tahun deh ya, geus hideng gitu. Cirina geus hideng bisa makan sendiri, minum sendiri, cebok sendiri, bahkan bisa dibajuku sendiri. Sare ge geus sorangan misalkan. Itu adalah tamyiz. Sudah bisa membedakan mana yang baik dan mana yang buruk. Itu tamyiz. Ya, maka bagi orang tuanya wajib untuk memerintahkan sholat. Nah, tidak hanya memerintah, orang tua juga wajib mengajarkan syarat-syarat sholat. Kalau mana ngajarkan tuh yang syarat-syarat sholat? Ngajarkan tuh, ngajarkan? Ngajarkan tuh hal-hal anu ngabatakeun sholat. Kalau mana tuh? Ya. Jujur henteu gitu ya. Ting apaleun ting henteu gitu nya. Matakan maneh teh wajib ngaji, komo kolot maneh teh apaleun. Sebetulna mah kewajiban ngadidik teh aya di kolot maneh gitu. Sehingga lamun maneh engke geus gede gitu nya, teu apal kana agama, baong lah kana agama teh, boro-boro salat gitu nya, ngaji kurang ge teu belul-belul acan gitu. Salahkeun teh kolot maneh, lamun kolot maneh henteu ngadidik maneh. Suk-sukkeun da ka neraka. Kunaon maneh teu salat? Oh da ku abah ge, ku bapa ge teu dipiwarang gitu. Da ku abah ge teu diajarkeun, suk-sukkeun teh. Salah satu kewajiban orang tua adalah mengajarkan ilmu agama. Lamun teu mampu, maka titipkeun, titah ngaji, dibiayaan, diserenkeun lamun bahasa ieu mah. Ieu mah nyerenkeun henteu budak teh ngaji nya geus we teu nanaon teu nyerenkeun oge. Asal daratang ditampi meskipun kolotna henteu ngalardi. Kuduna mah nyerenkeun, masihkeun kewajiban eta kewajiban kolot maneh sebetulna mah. Lamun ayeuna mikeun henteu nitah henteu kan moal kabagean kana naon teh keuntungan maneh ngaji teh. Da bisa nage ujang mah daek nage ku sorangan ku bapa teh dipiwarang, ku bapa teh nyaram, bapa teh nyerenkeun misalnya. Ni ngadidik teh kewajiban anu jadi kolot orang tua maneh gitu sebetulna mah. Nah, usia 7 tahun orang tua wali ini wajib untuk memerintahkan sholat, termasuk mengajarkan syarat-syarat sholat, anu ngabatalkeun kana sholat, ya rukun-rukun sholat. Wudu juga kudu diajarkeun. Ya, termasuk diperintah sholat adalah puasa lamun kuateun. Nah, bahkan lamun 10 tahun masih wani keneh ninggalkeun eta budak, maka orang tua boleh nenggul itu budak, tunggul gitu ya. Tapi dipukul pada tempat-tempat yang tidak sensitif gitu. Dipukul ya, gebuk bujurna salat ya, salat itu kewajiban orang tua. Sehingga kalau di usia 7, 8 sampai 10 tahun itu anak sudah terbiasa salat, geus gede teh moal menyepelekan salat. Nah kan lamun ayeuna usia geus balik 7 tahun, 8 tahun, 8 tahun gitu nya geus balik, usia geus balik misalkan 8, 10, 11 bahkan 30, 40, 50 kebluk salat, bisa jadi eta teh didikan ti orang tuana baheula kurang tegas gitu budak teh salat teh diantep. Budak kabeurang ngasubuh teh wios atuh pa teu kedah dihudangkeun karunya si ujang teh gitu. Lain malah dihudangkeun malah disimutan deui eta budak teh gitu. Ari bab sakola mah karek jang hudang sakola gitu. Ari bab salat dihantepkeun kan gitu. Justru salat utama itunya salat gade. Ya di ayeuna lamun boga kewajiban budak didikeun salat. Ti ayeuna ti leuleut keneh sehingga lamun tos gede eta teu wani ninggalkeun kana salat. Lamun ayeuna kolot geus mung salat teh baheula dididikanna teh meureun ku kolotna gitu. Teu pati diperhatikeun masalah salat. Sampai kang geus aki-aki eta masih keneh wani ninggalkeun salat. Nauzubillah summa nauzubillah.
balik. Terus anu katilu syarat wajibna salat teh adalah berakal. Sehingga tidak wajib salat ka jalma anu gelo. Jalma gelo teu wajib salat. Ya. Teu wajib salat. Sehingga lamun sak aya jalma anu teu salat teh husnuduna kumaha bah kunaon teu salat, pilihanna dua. Apakah leutik keneh? Oh, mustahil leutik keneh. Nah, ngasuisan gitu. Can balik. Bisa jadi eta mah keur gelo mulanya tak teu salat. Nah, balik dan berakal adalah batasan taklif, batasan bebebanan. Sehingga yang belum balik, yang belum berakal ini belum masuk kepada taklif, belum jadi orang yang mukallaf, belum jadi orang yang dibebankan untuk menjalankan syariat agama Allah. Mun can balik mah budak leutik gitu, can wajib salat, can wajib puasa. Ari geus gede, geus berakal mah maka wajib salat. Wassalawatu sareng ari pirang-pirang salat al-masnunatu anu disunnahkeun. Al-masnunatu anu disunnahkeun eta khamsun 5. Al-idani tegasna kahiji dua id. Al-idani tegasna kahiji dua id. Wal kusufani sareng dua gerhana. Wal istisqa'u sareng istisqa. Lalu selanjutnya adalah ngebahas tentang salat-salat sunat. Nah, salat sunat itu banyak macamnya. Sehingga lamun dibagi-bagi salat sunat teh kabagi kana 3. Ya, salat sunat teh. Jadi salat sunat kabagi kana 3. Kahiji aya salat sunat anu ngabogaan waktu tertentu. Seperti naon tah? Seperti salat duha, salat tarawih, salat witir. Iraha waktuna tertentu. Tarawih iraha di bulan Ramadan. Ba'da Isya ti peuting teu bisa tarawih beurang-beurang. Ya. Salat witir, salat duha ti beurang teu bisa peuting-peuting salat duha. Terus namanya salat anu muaqqatah, salat anu ngabogaan waktu. Anu kadua aya salat anu ngabogaan sebab. Jadi disunnahkan teh karena ada sebab tertentu. Contohna naon? Seperti salat tahiyatul masjid disunnahkan teh pada lamun orang asup ka masjid, lamun asup ka lapangan mata disunnahkan salat tahiyatul masjid kitu nya. Atau salat gerhana kan disunahkan salat gerhana lamun aya gerhana, aya gerhana mana naonan gitu. Lalu salat istisqa disunahkan teh lamun orang minta hujan, ada keur usum hujan salat istisqa gitu nya. Itu nya salat istisqa. Terus anu katilu adalah salat anu mutlak. Salat mutlak teh eta salat anu teu ngabogaan waktu tertentu sareng sebab tertentu, namina salat sunat mutlak. Nah, salat sunat jika dibagi tina sunat atau henteuna berjamaah ya, kabagi dua. Jadi salat sunat lamun dibagi kana sunat atau henteuna diberjamaahkeun kabagi dua. Aya salat sunat anu disunahkeun berjamaah, jadi pelaksanaan teh sunatna teh babarengan gitu. Aya salat sunat anu henteu disunahkeun berjamaah. Nah, salat sunat anu disunahkeun berjamaah itu ada 5 diantaranya gitu. Dan ini yang paling utama kecuali taraweh. Ya, sehingga tadi disebut salat anu muakkadah, salat anu disunahkeun 5. Kahiji aidani, 2 id, nyata Idul Fitri sareng Idul Adha. Bahkan di urutan pertama itu. Jadi urutan pertama salat sunat anu paling dianjurkan adalah salat Id, Idul Fitri sareng Idul Adha. Bahkan aya pendapat anu sampai menyatakan salat Id itu fardu ain gitu. Nu kadua adalah gerhana matahari dan gerhana bulan. Anu katilu adalah salat istisqa. Itu adalah salat-salat sunat yang sunat untuk berjamaah. Lalu nu kadua adalah salat sunat anu teu disunnahkeun berjamaah. Jadi sae nama sendiri-sendiri masing-masing. Seperti salat sunat rawatib, qobliyah, ba'diyah teu disunnahkeun berjamaah.
Sholat duha itu sunnahnya sendiri-sendiri. Tahiyatul masjid, ya, qiyamul lail itu sendiri-sendiri sunnahnya. Nah, sehingga jika dilihat dari keutamaan, urutan pertamanya, urutanan tulis. Urutan pertama sholat yang paling afdol, sholat sunat yang paling afdol adalah sholat Idul Fitri dan Idul Adha. Karena ada pendapat yang sampai mewajibkan keduanya. Fardu ain jangan. Idul Fitri dan Idul Adha. Lalu di urutan kedua adalah gerhana matahari. Urutan kedua, pangutamana sholat sunat. Anu katilu adalah gerhana bulan. Urutan teh. Anu kaopat adalah sholat istisqa. Naon istisqa teh? Sholat menta hujan. Ya. Naon sholat kusub gerhana matahari, khusub gerhana bulan. Tosnya kamari ngarjakeun. Terus nu kalima, urutan kelima adalah sholat witir. Sholat witir adalah sholat yang bilangannya ganjil, minimal 1, maksimal 11. Lalu nu kagenep adalah sholat rawatib. Sholat rawatib itu adalah sholat yang mengiringi sholat fardu, baik itu qobliyah ataupun ba'diyah, namanya sholat rawatib. Nah, lalu yang ketujuh adalah sholat tarawih. Nah, sholat tarawih juga termasuk sholat sunat yang disunahkan berjamaah. Ini posisinya ada di urutan ketujuh, ya, setelahnya sholat rawatib. Lalu yang kedelapan adalah sholat duha. Nah, sholat duha ya, yaitu minimal 2 rakaat, maksimal 8 rakaat. Lalu yang kesembilan adalah sholat sunat yang lainnya, selainnya. Itu adalah urutan dari sholat sunat. Jadi yang pertama adalah sholat aidain. Jika tadi 5 sholat yang disunahkan. Yang pertama Idul Fitri, Idul Adha, kusufani, gerhana matahari, gerhana bulan, lalu istisqa. Wasunanu dan sholat wasunanu sareng ari sholat sunat. Atabi'atu anu mengikuti lil faraidzi pikeun sholat fardu. Lil faraidzi pikeun sholat fardu eta sab'ata asyara 17 eta sab'ata asyara 17 naonana rakaatna. Nah, lalu selanjutnya adalah ada sholat sunat rawatib. Tadi sholat rawatib itu menempati posisi keberapa? Posisi kagenap, di bawah sholat witir kan. Di bawah sholat witir ada sholat rawatib, yaitu sholat qobliyah dan ba'diyah, yaitu sholat yang mengiringi sholat fardu. Ada 17 rakaat. Nah, dari yang 17 ini dibagi 2. Aya anu muakkadat, aya anu ghairu muakkadat. Non muakkadat teh nyaeta salat anu dianjurkeun, sangat dianjurkan. Ya, cirina sangat dianjurkan. Nabi selalu membiasakan salat rawatib ieu. Sampai-sampai baik itu sedang dalam perjalanan ataupun sedang di rumah, di pemukiman, Nabi tidak pernah meninggalkan ini. Namanya sholat sunat rawatib anu muakkadah, ayat 10 rakaat. Nah, yang kedua adalah sholat sunat rawatib anu ghairu muakkadah. Hartosna sholat sunat rawatib anu Nabi sesekali pernah meninggalkannya, tapi Nabi juga pernah mengerjakannya. Namanya sholat sunat rawatib anu ghairu muakkadah. Ayat 17 secara keseluruhan. Naon wae tah? Rakaatul fajri tegasna kahiji 2 rakaat fajar. 2 rakaat fajar teh alias qobliyah subuh. Bahkan di antara sunat-sunat qobliyah anu paling utama adalah 2 rakaat subuh, 2 rakaat fajar gitu ya. 2 rakaat fajar. Itu qobliyah subuh teh ya. Bahkan dikatakan 2 rakaat subuh lebih utama, 2 rakaat fajar lebih utama dibanding dunia dan seisinya gitu. Qobliyah subuh teh. Kan subuh teh qobliyah heula 2 rakaat.
Lalu wa arbaun dan 4 rakaat qabla zuhri sebelum zuhur, 4 rakaat sebelum zuhur. Wa rakaatani dan 2 rakaat ba'dahu setelah zuhur. Wa arbaun dan 4 rakaat qoblal asri sebelum asar. Wa arbaun sareng 4 rakaat qoblal asri sameme asar. Wa rakaatani sareng 2 rakaat ba'dal maghribi sabada maghrib. Wa salasun sareng 3 rakaat ba'dal isya'i sabada isya. Yutiru witir itu si jalma biwahidatin kalawan sarakaat. Biwahidatin kalawan sarakaat minhunna tina itu 3 rakaat. Minhunna tina itu 3 rakaat. Nah, ada 17 rakaat salat sunat rawatib, yaitu salat sunat yang mengiringi salat fardu, yaitu ada salat qobliyah dan ada salat ba'diyah. Qobliyah sebelum salat fardu, ba'diyah setelah salat fardu. Apa saja rinciannya? Yaitu 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 4 rakaat sebelum asar, 2 rakaat setelah maghrib, 3 rakaat setelah isya. Nah, yang 1 rakaat adalah witir, yang 2 rakaat adalah ba'diyah gitu. 3 rakaat. Nah, tadi dari 17 rakaat ini ada yang muakkadah. Muakkadah itu adalah tadi naon? Salat sunat rawatib anu sangat dianjurkan, sampai-sampai Nabi tidak pernah meninggalkan salat rawatib ini. 10 rakaat ditulis, dibiasakan, praktekkan. Nu 10 rakaatnya pertama adalah 2 rakaat sebelum subuh. Berarti 2 rakaat sebelum subuh ditulis, dipraktekkan. Nuka 2 adalah 2 rakaat sebelum zuhur. Jadi 4 tambahan 2 rakaat sebelum zuhur. Anu katilu 2 rakaat setelah zuhur. 2 rakaat setelah zuhur. Anu kaopat 2 rakaat setelah maghrib. Setelah maghrib 2 rakaat. Anu kalima 2 rakaat setelah isya. Ya, jadi 10 rakaat. 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 setelah maghrib. Aya ba'diyah asar mata aya qobliyah hungkul asar mah. 2 setelah maghrib dan 2 setelah isya. Tos asar mah, tos subuh mah teu aya ba'diyah. Qobliyah hungkul aya nangge. Ba'da asar, ba'da subuh. Nah, lalu tadi 1 rakaat witir. Naon witir teh? Witir adalah salat sunat yang dilakukan dengan jumlah bilangan ganjil, minimal 1, maksimal 11. Itu salat sunat witir. Terus salah sunat wapila sarang ari tilu pirang-pirang salat sunat. Salah sunat wapila ari tilu pirang-pirang salat sunat eta muakkadatun dianjurkeun, dikukuhkeun, dikuatkeun. Eta muakkadatun dikukuhkeun, dikuatkeun, ditegaskeun, silahkan. Salatul laili tegasna kahiji salat malam. Wa salatud duha sareng salat duha, wa salatut tarawih sareng salat tarawih. Aya tilu salat anu sunat teh sunat muakkadah oge. Kahiji adalah salat sunat malam alias salat sunat tahajud. Salat sunat anu dilakukan di malam hari, bahkan termasuk ke dalam salat sunat mutlak anu paling sae nyata anu dilakukan di malam hari. Lebih utama nama dilakukan nate adalah di sepertiga malam. Sepertiga malam itu salat tahajud namanya. Lalu nu kedua adalah salat duha, minimal 2 rakaat, maksimal 8 rakaat. Meskipun aya nu nyebut 12, tapi anu dipilih adalah 8 rakaat. Iraha waktuna timimiti matahari meninggi setinggi 1 tumbak atau 16 menit
setelah terbitnya matahari. Terbit matahari lalu tunggu sekitar 16 menit. Nah, itu maka masuklah waktu zuha. Sampai kapan? Sampai datangnya waktu zuhur. Itu berakhir waktu sholat zuha. Duha jam 11, nah, setengah 12 masih bisa kene. Asal samemeh sholat zuhur. Eta waktu zuha. Minimal 2, maksimal 8. Nu katilu adalah sholat tarawih. Sholat tarawih adalah sholat sunat yang dilakukan di malam hari di bulan Ramadan setelah sholat isya, sehingga tak bisa tarawih sebelum isya. Isya heula karek tarawih ya, ba'da isya berakhirna sampai ya berakhirna isya begitu. Itu adalah sholat sunat tarawih, dilakukan sebanyak 20 rakaat ya kadek. Tarawih itu dari sejak masa sahabat sebanyak 20 rakaat, dan itu adalah ijma'nya para ulama. Kade tong dikurangan. Mun dileuwihan ya sok bae dileuwihan. Aya nu ngeleuwihan sampai 30 genep rakaat dengan ijtihad sebagai pengganti dari tawaf di Mekah. Tambah jadi 30 genep. Adapun 20 rakaat adalah jumlah rakaat tarawih yang disepakati oleh para sahabat, tabi'in, asbat tabi'in sampai hari ini. Tarawih itu 20 rakaat dengan 10 kali salam, sehingga tidak sah hukumnya lamun sholat tarawih 4 rakaat sekali salam. Walau shalla 4 rakaatin minha bitaslimatin wahidatin lam tasihha. Kalau sholat tarawih 4 rakaat dengan 1 salam, maka tidak sah sholatnya. Artinya itu adalah sholat tarawih. Jadi 20 rakaat 10 kali salam dan 5 kali istirahat. 5 kali berarti 4 rakaat eureun heula gitu. Santai mah tarawih itu kan santai, istirahat itu mah sabalik na tarawih itu juga diudag-udag juri kan gitu. Allahu assalamualaikum itu mah tarawih. Nah tarawih itunya tarawih 20 rakaat santai bilangan anak. Katanya tarawih itu 20 rakaat adalah ijma'nya para sahabat. Sejak kapan dimulai? Sejak masa Sayyidina Umar bin Khattab ya. Kata Umar, nikmatul bid'ah hadhihi. Sebaik-baiknya bid'ah adalah ini. Nah, itu adalah tarawih. Mari kita jaga lestarikan tarawih 20 rakaat. Hidup 20 rakaat yang itu. Ya, kade tong dikurangan di orang. Ya, lamun dikurangan ya tamahan dewe gitu. Mun kabeneran masjidna 11 tamahan dewe jadi 20 lah gitu. Artinya jadi aya stilu sholat sunat anu dimuakkadkeun selain anu tadi teh nyata kahiji sholat tahajud, nu kadua sholat duha, katilu sholat tarawih. Allahu a'lam. Rabbin bana bima alam tana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabati lana fidinina tawassalna bita'alumin bita'limin antar zuqana wasi'ah wa antar zuqanal amana abdi tawasul ko panggurukan mugi Gusti rizkian kajembaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.